Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke Tangerang. Cakep gitu ge. Narlekeun bae. Jalan-jalan ke Tangerang. Tidak lupa membeli teh manis dari Medan. Jangan heran melihat Ki Golombrang. Senyumnya manis bagaikan Aldebaran. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahimasyaallahu la yasukul khaira illallah. Bismillahimasyaallahu la yasrifu su'a illallah. Bismillahimasyaallahu ma kana min ni'mati faminallah. Bismillahimasyaallahu la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syamsa fahuwa syamsuddin. Ya Bang Syamsuddin. Wa ja'alal qamara fahuwa qamaruddin. Wa ja'alal bahra fahuwa bahruddin. Wa ja'alan nujuma fahuwa najmuddin. Wa ja'alan nuru fahuwa nurman wa nurdin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la, wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Sadiqul wa'dul amin. Summa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam syajaratil asli nuraniyah amin wa lamati qobdatir rahmaniyah amin wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrari rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qobdatil asliyah wal bahjati thaniyah wa rubbatil aliyah maning darajatin nabiyuna tahta liwaihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amata wa ahyaita ila yaumi tab'atsu man afnait wa salli wa sallim tasliman katsiran walhamdulillahirabbil. Good night everybody. First I want to, I love you, I miss you. Say thank you for roaming jumlatin muslimin muslimat mu'minin mu'minat. So I can toast in her to little about Isra wal Mi'raj Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah. At the moment we can to meet in this place, because it is characteristic how we love of Nabi, King of the King, Best of the Best, Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Is Nabi my darling,
my heart, my honey, my sweetie, my saroh and my munah, apa ba'du. Ayat tasaroh ayat. Faqad qala rabbu jalil fil kitabi munazil. A'udzu billahi samii'il ladzim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atuh teruskeun can ngepul, Pak. Siap? Siap? Semangat kene siap? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Cik Teh Haji tuh nikahi edannya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Al-ayah al-ma'na wallahu a'lam bi muradi bidzalik. La ya'lamu ma'nal Qur'an illallah. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu yaumal qiyamati shalah, fa in saluhat saluha sa'iru amali wa in fasadat fasada sa'iru amali. Al-hadith. Wakola kirata garisnya ngeying kira-kira nyata. Manuk dikukur dina pager. Manuk japati dina awi. Lamun anak hayang bager kudu dideketkeun ka kiai. Betul apa betul? Benar apa benar? Iya apa iya? Gurih-gurih. Astagfirullah. Ya nyoy-nyoyan segala mudah. Waqala aidon ay waqala kirata aidon. Lamun hayang bagus sawah kudu deket kana cai. Lamun hayang bagus ibadah kudu deket ka kiai. Betul apa betul? Benar apa benar? Iya apa iya? Gurih-gurih. Nyoy-nyoyan bae. Sallallahu alaihi wa sallam rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Pertama dan yang paling utama tentunya yang saya hormatikum para alimul ulama, para kiai, tuan-tuan guru, pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis ta'lim, pimpinan majlis zikir, anu tetiasa disebatkan nami hiji perhijina, anu paratos ngajantengken panang tayungan ka urang sadayana, sehingga lamun diibaratkan lir ibarat cindra kirana anu hibar di langit nirmala, tingkertap tingkertip tingkurucap tingkaricep nyorotken cahayana ka urang sadayana, bahkan ka sadaya umatna, ku berkahna Allah subhanahu wa ta'ala masihan kamuliaan kamarentena urang doakan, numana pamugia guru-guru urang, para alimil ulama urang, kiai urang, anu paratos nabi kemuliaan ti Allah ta'ala pamugian kemuliaan sing ditambi-tambi ku Allah ta'ala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal, ya Rabbal. Bapak-bapak sebagai perisai rumah tangga, ibu-ibu yang sabda nabi surga berada di telapak kaki ibu, para panitia penyelenggara, anu paratos rela ngorbankan harta pakaya tanaga jeng pikiran anak urang doakin, pamugia sadaya pengorbanan dibalas ku Allah ta'ala ku balasan anu berlipat ganda. Amin. Ya Allah, ya Rabbal. Kum jamaah Isra wal Mi'raj Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sepucuk doa di jisim guring numana pamugia kempel ngariung merbayak saurang sadaya dina iya tempat
lain mung saukul kempel di alam dunia leuwih-leuwih urang sadayana tiasa kempel deui mungkin dina surgana Allah Taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal sareng deva mugia urang sadayana nu hadir dina ieu tempat sing dienggalkeun ku Allah Taala kanasibkeun tiasa naik ka tanah suci Mekah. Amin. Ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Aduh ya urang babakan Bandung hayang munggah haji. Hayang munggah haji. Anu geus munggah haji hayang munggah haji deui. Lamun ku jisim guring dibere jam pena siap ngamalkeunana. Siap ngamalkeunana. Lamun hayang ganjang daftar haji babaribu. Pertama maca bismillah 3 kali. Maca naon cenah? Bismillahirrahmanirrahim. Hayu bareng. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma walwah ngajual sawah. Reh kalau umpam kita. Ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah berkah inayah Allah, magfirah Allah, pertolongan ti Allah subhanahu wa ta'ala wengi ayena urang sesarengan tiasa riung mumpulung berbayak seh bermuajaha bertata pandang ta'ayah jabi dinara raga mipi eli memperingati satu peristiwa anu sangat luar biasa, peristiwa anu ayakna di luar nalar manusia, peristiwa anu ayana di luar logika manusia. Di ayat jabi Isra wal Mi'raj Nabi Yuna Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kunaon sababna ieu peristiwa Isra wal Mi'raj dingaranan peristiwa anu di luar nalar manusia? Karena Isra wal Mi'raj bisa dipercaya, bisa diandel, bisa dihidangkan lain melalui akal bu. Isra wal Mi'raj bisa kuulang dipercaya mual tembus melalui logika. Isra wal Mi'raj mual diandal melalui akal sehat. Tapi anu bisa percaya karena tragedi peristiwa Isra wal Mi'raj ke ayat jabi melalui keimanan ke Gusti Allah subhanahu subhanahu. Mandakan wajar jeung munasabah ieu Isra wal Mi'raj ayana mung saukur dina agama urang, itulah agama is agama is Yahudi mual percayaeun, Nasrani mual percayaeun, Hindu Buddha Konghucu mual andel karena ayana tragedi peristiwa Isra wal Mi'raj dakang jeung Nabi Yuna Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wungkul. Jalma anu bisa andal, bisa percaya, bisa ngimankeun kana tragedi na peristiwa Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wungkul urang anu aya dina agama Islam. Melalui naon urang bisa percaya kana Isra wal Mi'raj? Melalui dauhan Allah subhanahu wa ta'ala, subhanalladzi asra bi'abdi. Naon artina? Tah, dina surat Al-Isra ayat 3 ayat subhanalladzi asra. Didinya kurang geus kadeuleuh lapat nageh asra artina maha suci Allah alladzi asra. Allah anu ngaleumpangkeunana. Didinya Allah henteu make lapat subhanalladzi sarra. Padahal edah baik urang mah make sarro. Berhubung karunya ka urang babakan Bandung, berhubung berhebeng bulutung. Bulutung urang ngajere bebeng. Allah karunyaeun ka ibu-ibu urang babakan Bandung, lamun make lapan sarro bisi teu percaya. Sehingga Allah neundeun dina surat Al-Isra ayat 1 lapanna subhanalladzi asro. Cik santri asro yusri isro'an artina Allah anu ngalumpangkeun Kangjeng Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam
didinya Allah henteu nyimpen lapan sarro yasiru sairun lain Kangjeng Nabi lempang sorangan, tapi asro Kangjeng Nabi dilempangkeun ku Gusti Allah subhanahu subhanahu. Lamun geus berbicara jeung Allah eta Isra wal Mi'raj ulah-ulahing 1/3 malam sakiceup mata Allah mampu ngaperjalankeun hamba-Na alhamdulillah. Aju ieu urang babagan Bandung di imah boga jam dinding tang anu nempel dina tembok di burina aya tokeh boga tang teu. Elu bayang tokeh eta cik Bapak Haji Adi dia eta aya sakilona mah mahal. Kakulang ngajakan bisnis tokeh bae. Na'udzubillahi min himin. Bo, jam dinding urang hayang nungguan di jam genep isuk-isuk. Dugikeun jam genep sore eta urang dideuleukeun jam dinding. Trek trek bae eta saro lempang sorangan. Kebel tas sakeudeung. Kebel tas sakeudeung. Kebel di jam genep isuk-isuk. Dugikeun jam genep sore. Trek trek kaburu ngising deui. Mangkana ngising na jeung kuluk genjer. Ka ardi eta mah. Na'udzubillahi min. Kudu ngabutuhkeun sapoe urang nungguan di jam genep. Dugikeun jam genep deui. Eta lamun make lapan saro lempang sorangan. Tapi jajal di asrokeun. Buka ku urang kacana. Puterkeun ku curug. Sakeudeung ge nyampe jam genep sore. Alhamdulillah. Gajah aya nu ngaleumpangkeun bajang teh betul apa tidak? Karti tante. Karti tante. Mantakan Allah dina surat Al-Isra ayat 1 nyimpen lapan asro. Asro yusri isroan isro dileumpangkeunana ku Allah subhanahu subhanahu. Maka wajar jeung munasabah pantes jeung parigel golongan non muslim jalma kafir teu percaya akan terjadina peristiwa Isra wal Mi'raj Kangjeng Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu percaya kana Isra wal Mi'raj wungkul urang anu aya dina agama Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Andagan urang babagan Bandung urang kudu loba syukur ka Allah hirup aya di agama Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak-bapak nak kudu syukur, ibu-ibu nak kudu syukur, santriawan santriawati pamuda kabehan anu hadir dina ieu tempat urang kudu loba syukur ka Allah urang hirup aya di agama Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ulah doang kamari penting teh Amika. Ulah ceramah di Ciomas, di Serang, eta dibelah di tumah teh saeutik pa. Dibelah ditumah teu saeutik. Eta model kararitu nu jara rendol. Ibu-ibu na loba nu teu syukur hirup aya di agama Islam. Na'udzubillahi min. Hibin. Ha, kahadiran raja bana mah ramah. Eta ibu-ibu geus marana ke seragam dong kitu. Mun di ditu mah seragamna warna hejo. Hejo ocoy aya. Hejo leho aya. Nu warna hideung bae aya seragamna kana beungeut-beungeut na hideung. Ari kunaon pas kula ceramah demo, pas kula ceramah protes. Kiai! Naon sih kula galak amat urang dieu? Islam teu adil. Teu adil ka saha? Ka awewe. Teu adil palebah mana? Di Islam. Kunaon lamun bapana maot, indungna maot, babagi pakaya, babagi harta. Hari anak lalaki mah bagian hartana menang loba, menang sadispu, menang saparona. Hari anak digang menang saeuti. Bener tante bo? Bener tante bo? Nubang bedasa, nubang hawakan, kenapa kaya kolot? Kiai Islam tak adil. Tak adil ka saha ka awewe. Tak adil ka saha ka ibu-ibu. Tak adil palebah mana? Di Islam. Unggal majlis taklim eta kiai ngomongna karariu. Lamun aya pamajikan molototan salaki neraka. Jate lo kadenge salaki molototan pamajikan neraka. Bener tante.
Benar tante. Cik jisim kuring teh, cik jisim kuring bu, lamun teh amah dia ginjeng nggak jadi aww. Andai kata saya menjadi seorang wanita, jikalau kigolombrang nggak jadi ibu-ibu, demi Allah, kularek syukur ke Allah Taala. Gunaan sababna teh bu, ce, urang jadi aww nyunahun hirup ayah di agama Islam, harkat, derajat, martabat aww diangkat dijunjung tinggi ku Islam. Melalui lisan mulyana junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Yuna Muhammad. Muhammad. Karena naon? Samemeh ayat Islam. Jauh sebelum peradaban Islam datang teh. Ya gitu nih. Ayat gitu nih ayat. Langsung ngajakan balik bae bos. Bo, urang samemeh ayat Islam jauh sebelum peradaban Islam datang. Harkat, derajat, martabat, awewe, hina, awe harga anak mudubillahi min, hemen, urang tingali di zaman Romawi kuno, bo, di zaman Romawi kuno, lamun ayah bapak-bapak kawin ka ibu-ibu, eta ibu-ibu pamajikan anak, di zaman Romawi kuno, zaman jauh sebelum peradaban Islam datang. Eta pamajikan anak usalakina menang dijual dibengket di pasar binuangan tebeda kangkung. Na'udzubillahi min. Himin. Aju urang dia sok aya nu ngajualan pamajikan telok. Aya nu ngajualan pamajikan telok. Telok urang mah hoop jendol-jendol geunya. Daripada dijual mah mending nambah deui pamajikan. Bener tante bos. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, bonyok isuk kita gitu nih. Boh, urang tinggalin di zaman Yunani kuno. Zaman jauh sebelum peradaban Islam datang. Harkat, derajat, martabat, awewe. Harga anak uzubillahi min. Di zaman Yunani kuno, bu. Lamun ayah bapak-bapak kawin ka ibu-ibu. Boga anak. Anak nata can kongsi sabulan. Anak nak jauh belum kongsi saminggu. Anak nak kakarake brol lahir tina rahim pamajikan anak. Ditinggali jenis kelamin ku indung jengku bapak nak eta anak nak awewe. Ta, eta anak nak di zaman Yunani kuno anu awewe. Tuh diingkekin deh, dicetek, dikehe, dipayahan kusaha. Ku indung jengku bapak nak, bahasa indung jeng bapak nak. Jeng naondak boga anak bikang paling ge dijual dibengket di pasar teh beda genjer. Na'udzubillahi min. Eueuh hargaan mimi aya Islam. Bo. Bo. Urang tingali hiji deui di zaman dinasti Yin Cina, Pak. Di zaman dinasti Yin Cina, saurang raja Cina ngagaduhan pamajikan 1000. Bo, saurang raja Cina ngabogaan pamajikan 1000. Na'udzubillahi min. Himin. Antang kula sok laju hayang nanya bae ka ibu-ibu urang babakan Bandung. Bo. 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 Ieu urang babakan Bandung ibu-ibu nak lamun usim hujan kieu balik ka imah. Datang ka imah salaki urang nyandung boga pamajikan 2. Resep ta hewa. Resep ta hewa. Keke ulah egois teh. Bapak-bapak urang babakan Bandung anu kararaset kumisna anu melenting. Ieu urang lamun hirup di babakan Bandung musim tiris musim hujan kieu, datang ka imah urang pamajikan boga 2 nyandung resep ta hewa. Astagfirullah. Yang ngaji geus beda pendapat kieu ribu ulama. Bo. Bo. Salaki urang nyandung darah lamun salaki urang nyandung resep ka hewa. Resep ka hewa. Urang mah boro-boro salaki nyan. Salaki kakarak ngabalesan WhatsApp. Aya nu ngajapri ka salaki urang P. Dijawab ku salakina R, PR. Idele nu ngajaprina cabe-cabean. Foto profilna awewe make tengtop warna koneng geus kieu bae. Buh, eta pamajikan kot muncereng asa laki. Dasar salaki teh bleg harta, bleg harti bisa mahayang teh sales bisa nakikit wae. Dasar salaki sikanjut kepe. Allahu Akbar.
Na'udzubillahi min. Tacan nyandung karena kabel sanwasak nis ngamuk kesalah di bener dante. Bayangkan teh di zaman dinasti Yin Cina, saurang raja Cina ngabogaan pamajikan 1000. Na'udzubillahi min. Himin di simkuring eta raja boga pamajikan 1000. Heh, rekira make kolorna eta raja. Bener tante. Na'udzubillahi min. Himin. Tapi alhamdulillah dengan datangnya Islam, harkat, derajat, martabat awewe diangkat dijunjung tinggi ku Islam melalui lisan mulyana junjunan urang sadayana Kanjeng Nabi Yuna Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sehingga timbul peribahasa Kanjeng Rasul, lalaki anu hina di hadapan Allah, lalaki anu sok ngahinakeun ka pamajikanana, sabalikna lalaki anu mulia di hadapan Allah, lalaki anu ngamulyakeun ka pamajikanana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aja kula lamun nanya ka ibu-ibu urang Babakan Bandung, ieu Bo. Bu. Bu. Anu narelekeun bae. Iya, ibu-ibu urang Babakan Bandung di awewe aya mentang teh. Bo, di awewe aya mentang. Di bapak-bapak ayam mento. Di ayah guys. Mencret. Men head. Men stilasi. Ayah namung saukur di ibu-ibu. Bener tante. Bener tante. Kenang-kenangan di simpuring ya bu. Raja Bandi seumur hidup pulang ke karang Raja Bandi dia. Bo, kenang-kenangan bari dibayar namurah dia. Wah, itu bukan duit manita aing. Bukan duit 10 juta nih tahu orang patur gila. Buruk na aing kiai murah, kiai mahal ya geda. Terus kan ya, terus kan. Kagok lah. Bohong. Bohong. Haju di awewe ayam me. Kenang-kenangan di simkuring ya. Saumur hirup kakara keraja bandi dia ya. Sacek-cek getih men. Satu tetes darah hen, 10 dosa merunduk di hadapan Allah Taala. Alhamdulillah. Bapak-bapak mah teu bogaeun paragi murulungkeun dosa, bener tangka? Bener tangka? Maju cik ibu-ibu kumaha kiai? Lamun teteh mah hayang dosa na murulung teureun-eureun. Men ulah teureun-eureun. Mucrak-mucrak ka dina. Alhamdulillah. Aduh ya ibu-ibu pernah nelek Ka'bah. Bo, pernah ningali Ka'bah toh? Pernah nelek Ka'bah toh? Di mana? Dina foto anjay. He urang-urang mah aya nelek Ka'bah dina foto. Aya nelek Ka'bah dina gambar, dina TV. Lain nu eta, guys. Haju nu mana? Terus kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Yang gila ku wajil ditanya. Jil ke sholat san. Kamu nanya. Na'udzubillah himin. Himin. Dimana adalah Ka'bahna? Asli. Ka'bah anu ayat di Masjidil Haram Makkatul Mukarramah. Bo. Sakali umat Islam netep Ka'bah. Sakali umat Islam nikali Ka'bah. Pahala ganjarana luar biasa gede na. Alhamdulillah. Sedangkan urang hayang neuleuk Ka'bah ka Masjidil Haram rek umroh, duitna geh teu gam. Arek hajian ongkosna geh teu gam. Sanajan urang dia teu boga duit, teu gableg ongkos, hayang meunang ganjaran neuleuk Ka'bah. Awewe geus dimulyakeun ku Islam. Ulah kudu haliwu. Kumaha kiai? Balik kerajaan buka lawang imah. Perepe. Kayak di tengah imah aya salaki pan kieuna korsa. Ulah diengkekeun deui mah Haji Tunik. Deuleuh beungeut salaki. Sakali pamajikan deuleuh beungeut salaki, sarua jeung neuleuh Ka'bah. Alhamdulillah.
Tomo lamun beungeut salakina hideung bari jeung segi opat. Sarua jeung kabah eta. Haju jeung Bapak Haji Adi aing kasinggung ieu punten lain nyinggung, Bos. Untung jadi awe mah gampang geus dimulyakeun ku Islam, alhamdulillah. Alhamdulillah. Haju ya ibu-ibu pernah nyium Hajar Aswad dapat hajar. Bo pernah nyium Hajar Aswad jan. Sedengken sakali umat Islam nyium Hajar Aswad bu. Pahala ganjarana luar biasa gede na alhamdulillah. Sakali umat Islam nyium Hajar Aswad 10 kaguringan muruluk di hadapan Allah Taala alhamdulillah. Sedengken urang hayang nyium Hajar Aswad pucuk tadi hese boga ongkos duit nageh tegap, ongkos nageh tegap. Awewe geus dimulyakeun ku Islam sanajan teu boga ongkos teu boga duit, hayang benang ganjaran ningali Hajar Aswad. Hei, gampang balik ka jaban, buka lawang imah, cekel punduk salaki, cok trok taram salaki. Wah. Sakali pamajikan nyokcrok tarang salaki, sarua jeung nyokcrok Hajar Aswad, berarti sakali pamajikan nyium tarang salaki, sapuluh kagorengan muruluk di hadapan Allah Taala alhamdulillah. Alhamdulillah. Kiai buku teteh mah hayang kagorengan muruluk eureun-eureun cokcrok pula sakali. Tinggal ngalikeun bae eta 10 10 10 10 10. Pokona mah pateguh lamun urang babakan Bandung isuk tarang lalalekong ulah salahkeun gulay. Ibu-ibu hayang murulung ka gorengan adonan. Nauzubillahi min. Hemen. Kamari penting kula dicitra sakarak nyampe ka dinya geus 5 juta ke duka di dieu mah. Teruskeun ieu, teruskeun. Teruskeun. Cik bapak-bapak ngelunjak ke goreng. Cik Haji Adi ngelunjak ke gelombrang dah. Nyaleuti. Nyahideung. Teu beda botol kecap. Siapa kiai ongkoh tadi ngomongkeun ibu-ibu bae. Atuh kami ge ngahadiran bapak-bapak. Kumaha lamun bapak-bapak tenang guys. Penting ieu mah digubris ku mulai. Tuh man di lebur sorangan nih. Bapak-bapak ge sarua. Sakali bapak-bapak nyium tarang pamajikan. Pahala ganjarana sarua jeung sodakoh 6000 kuda. Alhamdulillah. Heh, sacikiru wetan urang aya nu bogaan kuda teh. Aya nu boga kuda teh. Boro-boro kuda nageh tegap. Sanajan tegap legkuda, urang-urang meunang ganjaran sedekah 6000 kuda cium tarang pamajikan sakali. Wah, 6000 kuda. Puguh kakak mah hayang leuwih ti 6000 atuh ulah sakali. 6000 lumayan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dina pamuda nyarengit pisan. Dina hatena mah ngomong, "Kiai kumaha lamun pamuda?" Diiluan bae sia. Kagok lah haji borongannya di lembur sorangan dia. Digubris ulah pemuda ge. Bejakeun ulah mang. Bejakeun ulah. Pamuda ge sarua. Dengan catatan guys. Dengan catatan kudu boga kabogoholan. Main cium bang. Deuk saha nu diciumna teh boga kabogoh tiang listrik. Boga kabogoholan ulah jomblo guys. Minimal boga kabogoh. Eta nganjangna mang pamuda apelna ulah leumpang suku minimal kana motor si boy kaguling di sikareo. Nganjang pamuda kanu kabogohna
apel pamuda kanu kabawa mawa motor minimal ulah malam nanaun khusus kudu malam Jumat. Paneta datang ka imah kabogoh urang pamuda. Eta di imah kabogoh, eta kabogoh urang dina tiang imana geus momekeun HP bae kieu bae bener tang teu. Ulah dingkekeun deui. Cekal punduk kabogoh. Cok, cok karang kabogoh. Wah. Sakali pamuda nyokrok tarang kabogoh, sarua jeung nyokrok jubur monyet sia eta. Meunang bae meunang ganjaran sia eta. Na'udzubillahi min himin himin terusin ya terusin harkat derajat martabat awewe diangkat dijungjung tinggi ku Islam melalui lisan mulyana junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Yona Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga alhamdulillah wengi ayeuna Isra wal Mi'rajna ku urang dirayakeun alhamdulillah. Alhamdulillah. Sababmu sababna Isra Mi'raj geus disampal. Perjalanan Isra Mi'raj geus disampal. Bebeunanganna geus dibejaan ku Kiai urang. Alhamdulillah. Haju kula kabagianna atuh tinggal ngadoa meureun da. Teruskeun ya teruskeun. Tah, urang neruskeun pembicaraan daripada guru urang sareana anu tos dipayun. Bahwa tadi sebelum ditutup perjalanan Isra wal Mi'raj ketika Allah Ta'ala rek marentahkeun ka umat zakat, Allah cukup ngutus malaikat Jibril disampaikan ka Kanjeng Nabi Muhammad. Allah rek marentahkeun sedekah, Allah cukup ngutus malaikat Jibril disampaikan ka Nabi Muhammad. Ketika Allah Ta'ala rek marintahkeun yen umat Nabi Muhammad salakina kudu nyandung, Allah cukup marintahkeun Jibril disampaikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi ketika Allah Ta'ala rek marintahkeun urang salat tadi geus dibejakeun, Allah ngundang langsung ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Yona Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intisarina urang teh diparentahkeun salat. Naon untungna pikeun urang eta salat? Naon untungna eta pikeun Gusti Allah salat? Salat teu aya untungna pikeun Gusti Allah. Salat mah eta pagawean iraha dibutuhkeunana ku urang. Naon tah ayeuna keur hirup di alam dunia? Lain. Naon tah engke geus rumah tangga? Lain. Naon tah engke kolot? Lain. Salat mah lamun dibutuhkeun ayeuna telok ngadenge, aya jelema nu henteu salat juburna diudag-udag seuneu neraka telok. Bener teu? Bener teu? Karena salat lain jeung ayeuna iraha eta salat dibutuhkeunana ku urang. Dauhan Kanjeng Nabi Yona Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awaluma yuhasabu alaihil abdu yaumal qiyamati sholat. Awal mula anu pertama anu ngamimitian Allah Ta'ala nanyakin amal ibadah manusia, Allah mual gerak nanyakin, heh urang babakan Bandung geus sabaraha sedekahna, mual gerak ditanyakin. Ayeuna usim panen boga sabaraha zakatna, mual gerak ditanyakeun. Sabaraha kali bongga hajina, mual gerak ditanyakeun. Allah pertama kali anu bakal nanyakeun ka urang, as-shalah teu aya jadi nya eta shalah. Iraha yaumal qiyamah, engke dina poe kiamat. Iraha kitu eta kiamat. Idza ja'atish-shakhah yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Bok cik Allah idza ja'atish-shakhah poe kiamat teh
poe anu henteu aya rasa cinta. Tidak ada kasih sayang. Eueuh, rasa rindu leungit. Mandakan wajar aya bahasa. Apalah artinya cinta? Apalah artinya wanita? Wanita hanya bagaikan pohon pisang yang mempunyai jantung tapi tidak mempunyai hati. Kuku-kuku. Demikian ungkapan Pajar Sad Boy. Na'udzubillahimin. Himin. Tidak ada rasa cinta, rasa rindu, rasa sayang. Oh, karena naon? Idza ja'ati shofa. Ketika Allah Ta'ala niupkeun anu ngajadi sangkakala. Wah. Yauma yafirrul mar'u min akhi. Poe harita urang teh bakal berpaling. Pisah min akih urang teu hayang neuleuh beungeut na saeutik-eutik acan. Urang teu hayang neuteuk beungeut na saeutik-eutik acan. Kasa min akih hiji kadulur urang. Ka adi jeung teteh urang, ka kakak jeung mamang urang, uwa-uwa urang teu hayang neuleuh nage saeutik-eutik acan. Na'udzubillahi min. Himin. Wa ummihi wa abi. Nu kadua jeung katilu dina poe harita urang teu hayang panggih jeung indung bapa urang. Padahal indung jeung bapa urang geus heubeul ninggalkeun urang. Indung jeung bapa urang geus heubeul mararaot ayeuna urang ngeletek. Kangen amat ka indung aing, rindu amat ka bapa aing, hayang amat panggih jeung almarhum. He, ternyata dina poe engke yafiru min abi wa umi. Di indung jeung bapa urang, urang teu hayang panggih saeutik-eutik acan. Na'udzubillahi min. Himin. Wa sahibati ai wa sauta. Salah kitu hayang panggih jeung pamajikan. Boleh dikatakan ceu ala ayeuna hayang panggih jeung kula. Kita di matana kikicupan bae. Purukna kula kangen. Hih. Pugu heueuh. Sabara peuting teu make-make kardik. Leumpangan bae. Tadi nam deuk leureuh peuting ieu teh ngomong deui, eueuh deui bae kesempatan. Boho. Wa sahibati salaki jeung pamajikan teu hayang panggih. Pamajikan jeung pasalaki teu hayang panggih. Bahkan wabani jeung anak urang sekalipun ayeuna boleh lamun ngompol ku urang dipempesan, lamun sare ku urang ditimbang-timbang. Lamun ceurik kurang dibangbatkeun sina cager. He, dina poe kiamat mata hayang panggih eutik-eutik acan. Embung, kunaon sababna? Urang teh rek nying hareupan Allah. Salat urang nu pertama rek ditanyakeun ku Allah Subhanahu. Subhanahu. Eta urang geus kiamat teh hayang panggih jeung dulur-dulur urang kabehan manusia maot. Dihudangkeun deui ku Allah di alam kubur. Yaumul ba'tsi ngaranana hari dibangkitkeunana manusia di alam kubur. Na'udzubillahi min. Himin. Urang bakal hudang deui bu. Indung bapa urang dihudangkeun deui. Urang bakal dihudangkeun deui. Kardi atuh kobo. Urang moal maot salila. Nah, mati hanya nungguan poe kiamat. Beres kiamat, urang dihudangkeun deui ku Gusti Allah Subhanahu. Subhanahu wa ta'ala. Naon tah urang geus hudang di jero kubur? Naon tah nararangtung bae di jero kubur? Henteu. Urang ku Allah Ta'ala bakal digiringkeun. Allah urang ku Allah Subhanahu wa ta'ala bakal diabringkeun. Bakal digusur. Di mana digusurna? Sampai ka mana digusurna ku Allah? Nusuk biasa malam Jumat kurang dibaca dina surat Yasin teh. Minal ajdasi ila rabbihim ya. Jaeta ngagoleh. Minal ajdasi ti kuburan urang-urang narantu. Digiringkeun ku Allah Ta'ala. Ka mana? Ila rabbihim yang silun. Menghadap Tuhanmu. Ing hareupan Allah yang silun. Bikin dipertanyakan amal ibadah sholatku. Eta urang leumbang di kuburan urang dugikeun alam mahsar. Lain dina taneuh anu ieu guys, lain. Karena ieu taneuh geus ancur lebu. Urang teh leumpang tina lautan timah anu warna beureum. Urang bakal leumpang tina lahar anu panas.
lembang minal ajdas ila rabbihim yasilun, di kuburan urang dugikeun alam mahsyar naudzubillahi min naon tah lembang nak kusuku lain ku naon ku amal ku anggaho tak badan urang anu pang gude nak doraka keur hirup di alam dunia. Aya saurang mah anclok-anclokan lembang nak kujubur dina naon dina lautan timah warna beureum. Ditanya, teteh hari teteh saha eta lembang na kujubur dina lautan timah warna beureum. Ya abdi ibu-ibu urang babakan Bandung. Pan lembang na dina lautan timah warna beureum kujubur. Ya gula baheula keur hirup di alam dunia tukang muak di hareupeun salaki. Salaki keur dahar jedit bae muak. Atuh pamaja laki namun cerang bedos kalah majus deh ya. Pamajikan ganeng kak, kau jelema iyo. Cik salaki na aing mencuri dia mere. Kau jelema salaki dianggap tunggul kelapa ma. Na'udzubillah himin, himin. Lalu saurang mah lempang kubola mata na. Anclok-anclokan minal ajdas ila rabbihim yang silun, di kuburan nak dugikeun alam mahsyar dina lautan timah warna beureum lempang kubola matakna saha eta horenganan urang keneh bae saha teh. Ya abdi urang babakan Bandung, pan lempang na kumata dina lautan timah warna beureum baheula loba teuing nonton setarla daripada macaan Quran. Deuleu eta setarla dicandung ku si Niko. Eta nu aneh ayu karadaekeun bae geus boga salaki ge nya. Nauzubillahi min. Hemen. Hemen. Leumpang ku bola matana nauzubillahi min. Deuleu aya nu leumpang ku letahna bae. Di mana minal ajdas ila rabbihim yang silun ti kuburan dugikeun alam mahsyar. Dina lautan timah warna beureum. Goreng jalemakna. Tukang teureun-eureun nyarekanan salaki puguh salaki teh usaha ngadapang bae. Teureun-eureun mentaan duit bae jeung duit. Nauzubillahi min. Amin. Atuh kumaha kiai jak kami butuh balak dahar atuh teh hayang salaki geus teu bogam dahar jukut jam bege beukieun. Nauzubillahi min. Tah beres urang diberangkatkeun ka alam mahsyar. Datang ka alam mahsyar. Didinya lah urang ngadaregdeg dulur sanak baraya indung anak salaki mamang uak kabeh teu kapaelu mikiran amal ibadah salat urang anu bakal dipertanyakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Moal geura zakat, moal geura puasa, moal geura sodako, moal geura haji urang, moal geura umroh urang, pertama Allah nu nanyakeun, "He, kumaha amal ibadah salat anjeun?" Tah, salat anu pertama bakal ditanyakeun ku Allah. Saur Kangjeng Nabi, fa in soluhat soluhat sairu amali. Lamun salat urang bagus, soluhat sairu amali. Bagus sakabeh amal ibadah urang. Zakatna bagus, hajina bagus, puasana bagus, dengan catatan salatna kudu bagus heulan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi sabalikna, wa in fasadat fasadat sairu amali. Lamun ibadah salat urang goreng, fasadat sa'ilu amali, goreng sakabeh amal ibadah urang. Na'udzubillahi min. Himin. Maka wajar jeung munasabah ulama ngaibaratkeun salat eta lamun ditilai dibere peunteun, dibere penilaian, nilai salat urang eta hiji. Kumaha zakat urang? Kumaha haji urang? Kumaha umroh urang? Kumaha sedekah urang? Eta nilaina nol. Berarti lamun urang salat zakat henteu, puasa henteu, haji henteu, tukang doraka teureun-eureun, tapi salatna daekan, eta nilaina mung saukur hiji di Allah taala. Sabalikna, puasa daekan, haji kuati 300.000 kali, umrohna unggal bulan, sedekah teu kapeulaan ku batur, beuki ibadah, tapi salatna telok, eta nilai ti Allah nol kosong. Tapi lamun ku urang dilakukeun salatna daekan, ibadah anu sejena daekan, hiji ditambah nol sama dengan 10 guys. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Hajunu mahana ibadah soluhat urang, solat soluhat urang, solat urang anu bagus di hadapan Allah, anu diterima ku Allah Taala ke ayah jabi solatna anu dibarengan ku el man sholla bi ghairil ilmi la tuqbalu, jalma solat ngaji mah telo la tuqbalu, jangan harap solatna diterima ku Allah Taala. Na'udzubillahi min hebet ngaji jengad ngaji indung na ngaji bapak na ngaji anak na ngaji insya mengbeng kiai urang di urang loba keneh, ulama di lembur urang ayah pak keneh, santri pabalata keneh, ngaji jengad ngaj. Karena lamun geus ulama geus eueuh, kiai geus teu aya, santri geus langka teh. Cikangjing Nabi laulal ulama lasoro nasu kulluhum kal baim. Lamun tah manusia geus eueuh, kiai ulama geus teu aya, ustad geus langka, santri geus eueuh hiji-hiji acan. Catat cikangjing Nabi, lasoro nasu kulluhum kal baim. Manusia laksana bagaikan seekor binatang. Na'udzubillahi min himin ripuh teh geus eueuh kieu hayang ieu rajaban doang kieu, hajatan di mah urang, tahlilan di mah urang, lamun geus eueuh kiai moal jadi cik ulama bener tante rosa amat teh jajal teh hajat kiai eueuh hiji-hiji acan deuk saha nu ngadoana hayo bener tante berkat sakamar beseng sakamar kabeh jamaah ngarjung geus kumpul kiai na eueuh hiji-hiji acan culak cileuk bawa nu ngadoa aya tiluan saha hiji lurah dua RT tilu RW cik RT rah kalurah naon teh dieu rah panjenengan ayeuna lamun ngagerokeun jelema nu darah tungtungna bae bener tante lamun kacamat mat lamun kalurah rah kajaro ro ka RT ka hansip ka RW weh zaman ayeuna nu diarah tungtungna bae cek lurah naon ieu atuh ieu urang kiai geus eueuh hiji-hiji acan ulama geus eueuh hiji-hiji acan ustad eueuh santri ge langka ieu urang eueuh nu ngadoa kumaha ieu cek lurah atuh duka teuing kieu bae urang cik RW. Pokona mah urang paluhur-luhur jabatan bae. Atuh lurah kabebelak lurah Jojon, mah lurah Jojon ieu. Kapaksa batur hari teu daek. Atuh GR ban. Manehna jabatan panglurah, nah siap. Tuh lurah. Hayu taram. Al-Fatihah. Mantas isya jam 8 taram Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dulu bibir hansip geus nyengleh sabelah amin amin deui ba. Jam 9:30 can anggeus ya amin aminan ba. Horenganan lurah lain teh hayang neruskeun kana Fatihah ngan teu nyaho. Naon deui ieu geus Fatihah ieu? Kakarak inget asana mah kian ieu lamun matos Fatihah sok ilallah ieu. Ilallah. La ilallah. Jam 9:30 kakarak ilallah. Ilallah. La. Ilallah dulu direret jam 11:30 ilallah keneh bang dulu tak hansip geus nyengeh sabeulah ilallah tangges sorenganan lurah ge lain teh hayang ngeureunkeun ilallah teu nyaho kumaha cara ngeureunkeun ilallah ieu di asana ngadenge kiai kungeunaheun eta ngeureunkeun ilallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatul hakin alaina ya wa alaina mutawabian ubang insyaallah ta'ala min amin ini berahmatillahi kerobe jazallah oi kungenang eta lurah kumaha ngerenkenan aja teh bisa 11:30 ilallah keneh pak dulu hansip kesnyengleh sabela karak inget lurah asa nama iya mantos ilallah kian ma iya sok amin dia Amin. Jam 12 kurang saparapat kakarak amin. Amin kabehan jamaah. Deule berkat geus haseum. Amin. Amin. Ngadoa naon boa. Jauh nu bisa ngadoa hiji-hiji aja.
Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Satengah hiji amin aminan kene, Pak. Dulu bibir hansip geus menyon ku amin aminan, Pak. Horenganan lurage lain teh hayang nganggeuskeun amin teu bisa ngeureunkeunana. Ya ku ngadenge kiai mu ku ngeunaheun amat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Cik lurah kumaha ieu ngeureunkeunana aing teu bisa ngeureunkeun amin ieu. Akhirna boga pikiran ka lurah palalinter. Cik lurah asana mah hayang babarin jangeureunkeun subhana rabbika rabbil izzati teu bisa. Ndeuk make isarah eta lurah. Ndeuk dikeprak bae sina eureun prok bae kitu. Tujuanna mah batur keur amin euy, prok bae keprak. Wah tu jamah pas neuleu atiluun kabehan keprak prok bae. Atuh lurah lumpat da sieuna ieu jamahna ilueun keprak. Deuleu lumpat di udak-udak ku jamah jasa nangis ya amin ieu. Atuh berkat sampai beak kalayak ku kabehan pake lelumpatan satengah imah eta. Gara-gara naon kiai teu aya ulama teu aya ajengan teu aya naudzubillahi min mengpeung urang pabalata keneh kiai ngaji ngaji jeung ngaji 8 juta setengah bila ditung sampai ka dinya eta teruskeun ieu teruskeun ulah kobel-kobel jeung ke deui sakitu bae ti jisim kuring pamoga manfaatna salat urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika urang ditanyakeun salat, siap urang ngajawaban dengan pinuh ibadah salat urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala ku dipinuhan ku ilmu agama. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangkitan sakitu nu kabiatur pamoga manfaatna pikeun urang sadayana kirang sinareng langkung nyuhunkeun diapunten akhirul kalam bila hidayah wa taufik wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Summa salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.